Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Naskalifi Hakim ti kelas 11 MIPA 3 nomor absen 20 genep. Dina kesempatan ieu abdi bade nepikeun biantara kanggo minuhan tugas basa Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung ti payun urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala nu mana kalawan hidayah sareng inayahna urang sadaya tiasa kempel dina ieu tempat kalawan dina kaayaan sehat walafiat. Shalawat ni wasalam mugi tetep dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu hilapa kulawargana, sahabatna, oge ka urang sadaya salaku umatna anu insyaallah taat kana ajaranana. Amin ya rabbal alamin. Bapak sareng ibu guru anu dipika hormat, sareng rerencangan anu kusim kuring dipika nyaah, sim kuring nyuhunkeun waktosna kanggo nepikeun biantara ka bapak, ibu sareng rerencangan sadayana. Dina ieu waktos, abdi bade nepikeun biantara ngeunaan rumaja, khususna parubahan psikologis anu dialaman ku rumaja. Masa rumaja teh mangrupikeun masa peralihan manusia ti murangkalih ka dewasa. Masa ieu teh jangka waktosna dimulai ti umur 12 tahun dugi ka umur 21 tahun. Dina rentang waktos ieu teh aya seueur pisan parobahan-parobahan anu dialaman ku hiji jalma, bae eta parobahan fisik atawa parobahan psikologis dina rumaja anu rumit pisan. Parobihan-parobihan anu dialaman ku rumaja diantarana rumaja parantos ngadamel rencana, strategi, nyanda kaputusan, sareng milarian solusi kanggo mereskeun masalahna. Rumaja oge mulai mikirkeun masa depan sareng milarian cara kanggo ngajantenkeunana. Parobihan-parobihan eta teh teu jarang ngaronjatkeun rasa kamelang dina kalangan rumaja, kusabab rumaja teh sieun ngalaman anu namina kagagalan sareng hariwang bisi ngacewakeun sepuhna. Lian ti eta, rumaja oge sering ngalaman anu namina FOMO. FOMO teh mangrupikeun singgetan ti basa Inggris nyaeta fear of missing out, anu artina sieun katinggaleun. Istilah ieu pertama kali didugikeun ku ilmuwan asal Inggris nyaeta Dr. Andrew Pryzbylski. Sacara definisi, FOMO teh mangrupikeun perasaan hariwang anu timbul tina hiji jalma yen manehna teh ngarasa katinggaleun ku batur dina hiji hal. Tapi hal eta teh umum pisan, jadi anjeun henteu nyalira. Rumaja sering ngarasa katinggalan ti babaturanana, sering ngarasa gagal, sering ngarasa hariwang ngacewakeun kolot jeung sajabana. Alurang salaku rumaja teu tiasa ngahindarkeun perasaan-perasaan eta. Anu tiasa urang lakukeun nyaeta percaya ka diri sorangan, teu kedah mikirkeun kahirupan batur, terus ngajalajah potensi diri urang, jeung teu kedah iri kana prestasi-prestasi batur. Anu saena mah prestasi batur teh urang jadikeun motivasi kanggo diri urang, sabab sadayana pasti unggul dina widangna masing-masing. Kuring apal hal-hal eta teh sakapeng sesah dilakukeun, tapi sagalana oge pergi proses, jadi teu kunaon lalaunan oge kanggo nyingkirkeun sifat-sifat anu teu sae keur arurang. Cekap sakitu anu kapihatur, hampura bisi aya basa anu kurang marenah, mugi keur sangahapunten. Hatur nuhun kanggo perhatianana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.